Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'da amma ba'du. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alaya. Ibu kalih bapak anu kusim kuring pika hormat, pemuda katut pamudi anu kusim kuring dibanggakeun. Alhamdulillah dina kesempatan ayeuna, dina wengi ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kesehatan, nikmatna iman Islam, nu mana buktina Allah masihan nikmat urang kesehatan. Urang tiasa ngampel ngariung di ieu masjid ngalengkahkeun sampean kalayan hati nu ikhlas, kalayan hati nu ridho. Mung milarian ridho Allah Subhanahu wa taala dina ngalakonan pengajian rutin malam Rebo ieu. Simkuring sebagai pengatur acara, pengatur waktu, di dieu bade ngadugikeun sabari hiji acara. Kahiji nya eta pembukaan bubuka anu tos ku simkuring dibuka, anu kadua ngaosan ayat suci Al-Qur'an, nu katilu tausiah, nu kaopat panutup. Pados teh nyangkolong ting kana waktos urang lajengkeun wae kana acara salajengna nya eta tausiah anu bade didugikeun ku Al Ustaz Epen ka anjeunna mangga dihaturanan. Aosan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun bade diaoskeun ku Bilal. Ka anjeunna mangga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulk wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Alladzi khalaqa sab'a samawatin tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma rji'il basara karrataini yanqalib ilaikal basaru khasi'an wa huwa hasir. Walaqad zayyana as-samaa'a ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lisyayatin wa a'tadna lahum 'adzabas sa'ir. Walilladzina kafaru birabbihim 'adzabu jahannam wa bi'sal masir. Idza ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur takadu tamayyazu minal ghaidh kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha
sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadzabna wa qulna ma nazzalallahu min syai' in antum illa fi dhalalin kabir. Shadaqallahul azim. Sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Nah, ayeuna larasnya nama usia tadi mah ada geureuy gitu sih bari. Wah, punten. Nya aduh punten itu. Tah, alhamdulillah turun ka Saderek Bilal anu tos ngawaskeun ayat suci Al-Qur'an anu kalintang endahna makhrajna laras meureun. Rupi anu diawaskeun ku Bilal cing jadi amal kangge anjeunna boh kangge urang sadayana. Hajakeun wae kana acara salajengna nyaeta tausiah anu bade didugikeun ku Ustaz Effendi ka anjeunna mangga dihaturanna. Alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yu'til hikmata man yasha wa may yu'tal hikmata faqad utiya khairan katsira wa ma yadhakkaru illa ulul albab. Alayah. Hadirin anu sami-sami dimuliakeun ku Allah. Alhamdulillah wa syukurillah ku izin ti Allah dina kesempatan wengi ayeuna urang masih tiasa ngempel ngariung di ieu masjid. Mugia naon rupi anu ku urang diluangkeun dina kesempatan ayeuna ngajantenkeun amalun solihun. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah. Aya hiji pertarosan sapertos kieu. Ibu sareng bapak kantos ninggal jalmi beunghar teu? Jalmi beunghar. Teras bumina ageng. Teras halaman bumina teh lega. Indah, loba kembang. Gitu kan? Gitu kan. Mau jadi pertarosan atanapi bangunan mah berpikir manusia teh. Pertasan nu kadua, anu boga imah tadi dina pagerna alus halamanna luas teh butuh dipuji henteu? Henteu. Butuh dipikasirik henteu? Henteu. Tapi manehanana ngabogaan kapuasan anu luar biasa nepi ka manehanana ngabangun samodel kitu. Muji moal di bere karyawanna sugan muji nepi ka irungna ngapuh henteu. Tak Allah oge kitu. Nalika urang hirup di dunia rek ibadah teu ibadah ge Allah mah moal rugi. Tapi urang bakal rugi kitu. Kusabab naon? Urang cicing di imah Allah kitu. Maka ku kituna bisi aya dina diri urang sakapeung sok aya rasa asa pangurangna asa pang hebatna aya nu leuwih hebat nyata saha Allah. Maka ku kituna munculna rasa ikhlas teh lamun teh aya kesepakatan antara alam sadar jeung alam bawah sadar. Alam sadar teh nyaeta sagala rupa anu kacepeng nu katempo eta alam sadar. Sapertos kieu we dianalogikeun gunung es nu aya di lautan. Gunungna teh leutik da kabatasan ku naon? Ku air laut. Nabi ka jelema beranggapan eueuhna naonna
Tapi dina sejarah diuningakeun aya kapal tilalap kusabab naon nubruk gunung es gitu. Anu salila ieu gunung es teh dianggap sepele. Tapi di handapna nu leuwih gede teh eta potensi-potensi jelema anu disebut alam bawah sadar. Tah maka alam sadar jeung alam bawah sadar teh kudu dihijikeun nepi ka dituna muncul ikhlas. Kumaha carana? Contona kieu. Urang dihiji kumpulan berpendapat cek alam sadar teh. Misalkan aya acara pengajian tablik akbar dina poe Minggu. Alam sadar teh mere pendapat da ulah poe Minggu mending Sabtu. Mending jam 12, mending jam 3, mending jam 2. Eta terus we alam sadar. Tah nalika alam bawah sadar teh jelema anu boga ide, tapi idena teu dikaluarkeun. Mentegeg dina hate nu akhirna jadi rudet. Moal tenang ibadahna ge. Tah eueuh jelema ikhlas kusabab alam sadar jeung bawah sadarna teu dibarengkeun, teu dihijikeun. Maka ku kituna nalika urang ngalaksanakeun ibadah teh lain ditempo ku manusia, tapi hate urang bener-bener ikhlas karena Allah. Rek ibadah mahdoh atanapi goer mahdoh. Maka tadi sim kuring ngaoskeun hiji ayat dina Al-Qur'an surat Al-Baqarah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Yut hikmah. Ari hikmah teh naon? Hikmah aya can macet al-hikmah. Hikmah teh nyaeta kapahaman anu nunjukeun tentang Al-Qur'an jeung sunnah. Eta disebut hikmah. Lamun jelema menang hikmah teh Allah, berarti jelema eta teh ngamalkeun aturan Al-Qur'an sareng aturan asep. Tapi nyaah teu? Nyaah. Tah eta kolot mah nyaah budak teh nyaah ku bageurna, nyaah ku baongna. Tapi beda engke teh. Bedana naon? Tina segi urang ngajagana gitu. Sanaos moal beda-beda. Tah itu eta hikmah. Hikmahna teh aya rasa kenyamanan. Alhamdulillah budak teh. Misalkan budak anu A mah bageur, anu kadua mah teu bageur gitu kan. Nalika balikna teh dirindukan ku kolotna teh. Alhamdulillah ujang kasep maneh teh datang ka dieu gitu kan. Tapi anu teu dirindukan datang, rek naon maneh teh ka dieu deui? Asa cikeneh minggu kamari gitu kan, datang ti dieu. Tah. Jadi teu aya rasa hikmah. Maka ku kituna wayutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Maka Allah cing saha jalmana anu ku Allah dinaungi al hikmah dijelaskeun faqad utiya khairan katsira, sanyana manehna bener-bener bakal menang karunia ti Allah anu kacida gedena. Karunia tina naon? Kusabab tadi teh urang ridho bener maneh teh. Bener jadi nyaman hingga beboraah doa gitu kan. Harta ge dikaluarkeun tanpa hitungan. Kusabab pikaresepeun. Tah kitu oge Allah. Allah bakal mikaresep ka urang lamun teh Allah mau loba hitungan. Urang mah pantes ka si eta teh. Kusabab naon? Samemeh adane geus aya di masjid, ibadah ge teh kudu diparentahkeun sanajan Al-Qur'an geus ngajelaskeun, hadis geus ngajelaskeun, as-sunnah geus ngajelaskeun, tapi manehna mah taat. Terus nalika ibadahna manehna geus teu rudet gitu kan. Tapi manehna ngalaksanakeun ibadah lempeng we. Kasaha? Sunatullah wa sunatur rasul. Tah maka di ulang diguar. Naon nu dimaksud sunnatullah, naon nu dimaksud sunatur rasul. Eta jadi masalah. Sok aya bahasa. Nah maneh teh henteu gawe qadarullah ti Allah urang teu gawe gitu kan. Jeung nyebutkeun qadarullah atawa bahasa ituna takdir ti Allah gitu kan. Nemika teh bisa usaha masa pandemi gitu kan. Tapi nalika usahanya sukses, alhamdulillah usaha teh sukses batur mah henteu. Da urang mah boga konsep kieu. Tah muncul rasa ujub ria takabur di sana. Maka yang disebut dengan takdir itu dijelaskan aya khairihi wasarihi. Nu hade nu goreng teh ti Allah kabehanana oge. Tapi urang sok sakapeung menalika anu goreng teh ti Allah. Lamun nu alus cek urang tah eta. Normal teu? Normal gitu. Ibu nahang yen bolu teh tutung
qadarullah cenah gitu kan. Qadarullah alus, udah mah resepna loba cenah eta. Sakapeung sok itu menang tapi kade hati-hati. Bisi teu menang hikmah gitu. Al hikmah teh hiji hal kasih sayang nu ku Allah diturunkeun. Maka kadituna wa may yadzakaru illa ulul albab. Da ieu nu terakhir wa ma yadzakaru illa ulul albab. Saur Allah dijelaskeun nyaeta jalma-jalma anu menang hikmah anu tadi teh nyaeta manehana teh dibere akal. Maka ulul albab bahasana teh ulul albab teh secara lughah teh orang-orang yang berpikir. Lain pemikir, tapi orang-orang yang berpikir. Pemikir beda dengan orang-orang yang berpikir. Ketika orang-orang yang berpikir, tentunya dia mengamalkan apa yang telah Allah anugerahkan, yaitu akhlak. Maka Rasulullah SAW naik lahir ke dunia teh naon li utamima makarimal akhlak, pikeun nyampurnakeun akhlak, teu aya tujuanna nu lain. Maka sunatullah wa sunatur rasul langguar sakedik. Naon dimaksud sunnah? Naon disebut engke aya hadis gitu kan. Bisi aya anggapan urang teh ibadah teh kudu nyunah gitu kan. Nu kumaha nyunah teh gitu kan. Ulah siga si ibu itu cenah salatna teh tara bener gitu kan. Berarti teu nyunah. Da Rasul mah teu ngajarkeun gibah gitu. Dari sunnah mah kudu lempeng di hulu ka hilir teh. Sunnah ngaranna eta teh. Contoh numutkeun para ahli hadis. Aya ahli hadis, aya ahli usul fikih, aya ahli fikih. Naon makna sunnah gitu kan. Langguar tina tilu pendapat insyaallah ku ibu sinareng bapak biasa disimpulkeun. Jadi sunnah teh aya tilu pendapat, aya ahli hadis, aya ahli usul fikih, sareng nu katilu aya ahli fikih. Sarua teh napi beda. Kadar ilmu oge pasti berbeda. Numutkeun ahli hadis nu dimaksud sunnah teh nyaeta sagala sesuatu nu sumberna teh langsung ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jeung catet tah nu alus hungkul. Jadi sumberna teh langsung ti Rasul jeung catet nu alus hungkul, lain nu goreng. Sumberna teh langsung ti Rasul. Tina naon? Boh tina ucapan kaul, bisa af'al perbuatan ataupun takrir tindakan. Gitu. Sifat saenggeus risalah nu diturunkeun. Cek Rasul teh jelaskeun perkara A, B, C, D, E, F. Terus dilakukeun ku para sahabat. Ibadahna teh kahirupanna teh gitu kan. Kan tos harita kan aya hiji kisah. Kisahna orang kafir, orang Yahudi nalika harita lolong henteu nempo. Nu Rasulullah lamun teh enjing-enjing teh tara ngalakukeun aktivitas naon-naon kajaba anjeunna mah mawa tuangeun sareng nyuapan jelema anu lolong tadi. Terus isuk-isuk teh nepi ka Rasulullah ngantunkeunana. Saatos beres itu Abu Bakar naros, wahai Aisyah, apa yang sering dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW setelah sholat fajar, gitu. Maka Aisyah pun menjawab, sok keluar bari moal sangu, gitu kan? Dituturkeun, ternyata anu dihuapan teh saha? Jelema lolong kafir deui, gitu. Geus kafir teh Yahudi deui. Disuapan, Abu Bakar teh nyuapan. Nalika disuapan, naon? Ucapan nu pertama keluar teh orang kafir eta saha maneh urang cenah nunggal poe ngahuapan anjeun lain ieu dudu ngahuapan urang mah lembut pisan gitu kan. Apal anjeun Muhammad ngewa urang mah ka Muhammad gitu bahasana teh. Terus cek Abu Bakar saha cing eta nu nyuapan nu sabenerna nu nyuapan anjeun teh nyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eduna dinya Nabi Muhammad teu nyaritakeun nalika ngawapan urang teh nabi gitu kan nepi ka ngantunkeunana jelema nu lolong ieu akhirna lebet Islam ku sabab naon akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang edeuk mah kitu
nyuapan budak tetangga. rudet budak tetangga kurang diwapan rudet kan nya. Da acan da urang mah lain nabi gitu kan. Sakapeung nu aya di imah oge sok parebut eta teh daging teh ditutupan ku sangu gitu kan. Gitu sakapeung gitu. Tah eta ceuk ahli hadis mah nu disebut sunnah teh nyata perkara-perkara anu sae anu sumberna teh langsung ti Rasul eta nu disebut sunnah tah gitu. Jadi teu ngukur ka urang ayeuna urang teh geus nyunah can ka Rasul gitu kan. Bisi urang teh kur ngaku-ngaku kumpul sunnah ka Rasul tapi urang teh jauh tina contoh nu ku Rasul eta nu kahiji. Nu kadua nu mungkin ahli usul fikih. Saur ahli usul fikih nu dimaksud sunnah teh nyata sagala sesuatu anu sumberna teh ti Rasul sareng Al-Qur'an nu biasa dijadikan sumber sandaran hukum Al-Qur'an. Tah ieu nu kadua. Aya gitu. Ada sumber hukumna anu jelas. Dina Al-Qur'an aya ayat anu sapertos kieu. Ayatna teh masna wasulasa waruba, nikahilah perempuan itu 2, 3, 4 gitu kan. Berarti 2, 3, 4 lain hiji. Jadi lamun ditaros ini kita melah saum itu lebih utama daripada melakukan hal-hal yang di luar aturan agama. Naon aturan di luar agama teh nyata melakukan segala sesuatu anu dibenci. Jadi saum heula gitu nya eta nu mungkin ahli usul fikih ta syariat hukum ieu disandarkeun eta hiji contona. Nu kadua nalika urang ngalaksanakeun ibadah mahdo atanapi goer mahdo aya sumberna. Hukum zakat aya sumberna di mana dicontohkeun ku Rasul kusabab aya parentah tina Al-Qur'an maka dibatasi. Zakat fitrah sakitu da urang mah jelema beunghar zakat hayang gede zakat fitrah mah ditentukeun sakitu zakat mal sakitu ditentukeunana gitu kan. Urang mah hayang salat sunat teh hayang 2000 rakaat gitu kan nyieun aturan sorangan sigana alus gitu teu bisa gitu. Aya ge salat sunat hungkul tapi kuat moal 2000 rakaat eta jeung entong dijadikeun standar hukum. Nu kadua anggapanana aya nu ngajelaskeun bahwa salat duha teh utama. Padilahna gede tah bahasa padilah sumber hukum padilah bahwa nalika jelema ngasalakeun salat duha bakal dibukakeun pantok rezeki gitu kan. Alus teu alus tapi ingat salat duha lain hayang rezeki. Tapi salat duha kusabab urang teh umat Nabi jeung sunah ku Nabi dicontohkeun urang ngalaksanakeun salat duha. Ari hasil mah kumaha Allah maka nu tadi teh ikhlas eta teh ketika alam sadar jeung bawah sadar terarah dalam satu tujuan gitu maka menang ridoti mardotilah ridoti Allah. Tah ieu sumberna teh sarta nu katilu nu mungkin ahli fikih nu dimaksud sunnah teh nyata segala sesuatu yang diajarkan dalam agama tapi bukan dalam kategori wajib ataupun fardu. Jadi segala sesuatu nu diajarkan ku agama tapi lain anu wajib. Terus yang jadi pertanyaan dina bidang naon nyaeta migawe sagala hal anu nunjukeun kana pahala sarta manehanana ngajauhan kana perkara dosa eta nu mungkin ahli fikih. Berarti anu kitu mah berarti lain dina salat zakat puasa nya dosana lain. Tapi di luar itu meureunana nya aya dina salat zakat puasa aya moal aya. Maka muncul durhaka dalam taat. Durhaka dalam taat teh nyaeta jelema rajin ngalaksanakeun ibadah tapi manehanana teu sadar naon nu dilakukeun teh eta teh salah. Terus manehanana teu dae ngaji. Neangan sumber anu bener eta. Maka fikih teh diartikeunna paham. Lamun urang ngabahas hiji perkara berdasarkan fikih pasti moal sarua gitu. Contoh hiji cek orang Jawa Barat apal cau teu Bu? Cau teh pisang sanes. Pisang. Tapi lamun di Jawa cau teh naon?
gedang tah eta pikih ngaranna. Wujudna sarua ngaranna beda nya gitu beda. Terus aya deui di urang mah sambal, di Jawa mah jangan, di Jawa mah jangan ngaranna teh sambal teh. Jadi mun pacucu datang ka Jawa ya daging hayam, ya daging laut, ya jangan. Daging hayam da laut dia jangan gitu kan. Jadi jangan teh cek urang mah teu meunang, tapi di ditu mah sambal gitu. Tapi beda tapi samanya, maka eta teh pikih sapertos ieu simkuring contoh. Ieu teh Al-Qur'anul Karim gitu kan. Al-Qur'anul Karim. Numutkeun pikih tah pendapat Al-Qur'anul Karim teh aya 3 warna, aya tulisan kieu. Cek nu jelema nu nempo di dieu. Tapi cek jelema lain warnana teh da koneng hungkul gitu kan. Koneng hungkul cek ieu lain da kieu warnana teh. Tapi kan lain masalah nempo luarna tapi isina. Maka ayeuna sok loba nu pagedruk dina ngalaksanakeun ibadah. Utek-utekan eta mah persis, teu utek-utekan lain persis. Tah eta kusabab ditampona dina sudut naon? Sunahna dalam konteks fikih. Padahal aya konteks usul fikih, aya konteks hadis. Gitu. Jadi ibadah nu dilakukan ku urang teh ulah berdasarkan fikih hungkul, tapi aya usul fikihna, aya hadisna jelas. Eta sunah namana nu kitu. Lamun geus dikaji ti luarna pagedrug moal pagedrug. Jelema nu pagedrug teh naon? Nu teu sarua kitu. Siga jelema anu keur tarik tambang. Kitu lamun ngelehan mah sorangan moal ngesang. Abi mah ngelehan kanggo di dinya we gitu kan. Padahal hadiah lagi Indomie apal eta ge. Gitu kan hadiah teh Indomie. Tapi naon parebut-rebut gitu kan. Eta sumber salah satuna. Eta dia nu disebut sunnah. Salajengna tah aya sunnah aya hadis. Nyata lamun secara bahasa atuh naon sunnah teh? Aya bahasa bermakna tradisi eta sunnah teh. Hadis nyaeta lamun sunnah mah lebih condong kepada tradisi anu tadi, lamun hadis mah maknana teh naon? Ucapan. Eta disebut hadis. Terus secara istilah para ulama sok sering nyebutkeun sunnah. Eta keneh padahal hadis jeung sunnah teh lamun teh mah sunnah mah aya ngarengkolna tulisanana gitu kan. Lamun hadis mah mun hadis mah aya tulisanana, lamun sunnah mah aya nu dilakukeunana. Contoh parihan di dieu ngirim surat ka pemuda dinten Sabtu kumpul di masjid urang ngaliwet. Eta hadis sunnah. Hadis. Tapi parihan datang ka tiap imam, "Oi ngaliwet," gitu kan. "Hayu, ieu jengkol, ieu peuteuy," gitu kan. Aya ucapan jeung aya barang nu dibawa, eta sunnah. Eta beda. Lamun calo lebih kepada hadis sunnah. Hadisnya walaupun mana gogorowokan hadis teu aya di dalamna. Sedangkan hadis ngabogaan definisi anu leuwih spesifik teh lebih langsung nojos lah kan intina lah gitu kan. Segala sesuatu nu datangna ti Nabi ti Rasul, ucapan, perbuatan ataupun tindakan ataupun takrir eta teh ngajadikeun satu rujukan. Contoh, lamun urang nyeun hiji nyiptakeun tradisi di dieu, maka eta teh ngajadikeun hiji hadis. Mun tradisi anu dilakukeun terus dibukukeun akhirna teh. Salajengna naon atuh saruana jeung perbedaanana antara sunnah jeung hadis? Hiji, saruana hadis teh nyata sunnah jeung hadis satu merujuk dari perilaku Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rujukannya itu. Rek hadis rek sunnah saruana nyata rujukanna ti mana? Ti Nabi sinareng Rasul. Sedangkan perbedaanana lamun sunnah hiji berkaitan dengan hukum syara. Nu kadua diikuti oleh sahabat. Nu katilu rujukanna Al-Qur'an. Nu kaopat rujukanna nyata perbuatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu kalima sunnah mah moal mungkin salah
sarta nuka genep kebenaranna terjamin atawa bahasa hadis nama mutawatir terjaga pisan eta sunnah. Sedangkan hadis berkaitan jeung hukum syara dan tidak hukum syara. Hukum syara teh hukum yang atos ditentukan di agama atanapi hukum anu teu ditentukeun dina agama. Contona lamun akekah budak lalaki, mun budakna lalaki maka ku domba 2, mun awewe 1. Eta hukum syara. Tah lamun disebut hukum non syara nyaeta manehana teh mencit domba, misalnya budakna lalaki mencit domba 2, ternyata manehana mencit sapi deui gitu kan. Aya teh contohna teu aya tujuanna sedekah menang atau henteu? Menang. Eta nyieun hukum aturan manehanana da hayang sedekah gitu. Berarti sedekah leuwih gede leuwih leutik. Leuwih gede menang atau napi henteu? Menang ari aya mamun eueuh entong gitu. Eta. Nu kadua, lamun hadis mah tidak selalu diikuti oleh sahabat. Tidak selalu. Lamun sunnah mah diikuti oleh para sahabat. Kusabab hadis mah bisa wae ngucapkeun teh hanya untuk dirinya dengan keluarga, aya oge yang umat gitu. Contohna siga tadi, parehan ngumumkeun anu tadi. Pemuda ngumpul di masjid urang ngaliwat kusabab aya pengajian. Yang umum teu? Umum pemuda hungkul. Bisa teu parehan ngumumkeun di bumi ka istrina? Iya orang ngaliwat gitu kan itu, gitu kan. Nu lain kudu hadir teu kudu. Da ieu mah hukumna jang saha, jang anak pamajikan gitu. Eta. Terus merujuk oge ka sunnah Rasul bisa jadi salah. Jeung kebenaranna tidak terjamin hadis mah. Karena hadis mah kudu dikaji ku ilmuna, ilmuwan eta teh gitu, dikaji. Manana bisa salah ieu teh? Kusabab tentu saja. Misalkan naon nu ditepikeun ku abi teh bener, hiji waktu abi boga ilat. Ilat teh boga cacat, bisa pikun, maka kebenaran yang selama ini saya sampaikan jangan diterima kusabab pikun gitu. Nalika pikun ilmunya jangan diterima. Eta hukum harus ditentukan gitu. Salajengna pembagian hadis sunnah teh aya 4. Aya sunnah, aya hadis, aya khobar, aya asar. Ya. Lamun sunnah mah istilahna teh bisa disandarkan ka nabi, ka sahabat, ka umat manusia pada umumna. Kadinya itu disebut sunnah, maka tidak dibatasi dari mulai Nabi lahir sampai kiamat sunnah itu ada. Contohnya hiji kalimat we seperti akrim abaka wa ummaka, sanajan eta teh lain hadis tapi itu nunjukkeun kana kehadian maka lakukanlah. Maka Rasulullah juga nu kadua li utami makarimal akhlak. Nabi diciptakeun ke dunia teh pikeun nyampurnakeun akhlak. Jadi lain zaman harita tapi urang ge kudu kadinya sumberna terus sampai kiamat urang nyampaikeun. Eta ridallahu fi ridal walidi wa syahwatullah fi syahwatil walidi. Anjeun teh ridho anjeun ridho Allah teh tergantung ridona jadi kolot. Sarta ridho kolot tergantung murkana Allah tergantung murkana jadi kolot. Ta ieu teh lain baheula terus gitu kan. Nepi ka kiamat. Eta disebut sunnah kaditu. Eta nu dilakukeun rek syara. Lamun hadis istilahnya biasanya digunakeun tempatna teh terbatas. Sanajan datangna dari Nabi terbatas tergantung kajian, maka di dia setiap malam rebo kajian teh berbeda-beda. Aya fikih ibadah, aya fikih muamalah, aya ngebahas Al-Qur'an, itu sumberna teh berbeda. Hadis namana eta. Lamun khobar teh nyaeta berita anu datangna teh selain ti Nabi, cenah rawahu cenah gitu kan. Eta khobar berita. Tiap-tiap hadis itu sandaran teh khobar, tapi setiap khobar acan tentu hadis. Jadi khobar mah sandaran teh hadis gitu kan, tapi setiap hadis lain tentu khobar.
Serta nu terakhir asar. Asar ieu digunakeun pikeun naon? Datangna teh ti sahabat, ti tabiin, tabiut tabiin. Eta aya batasanana. Misalkan abi menyampaikan sebuah informasi bahwa Rasulullah melaksanakan ibadah siga kieu. Abi ngaku abi ketemu dengan Rasul, maka abi teh bohong. Kusabab naon? Heuda asarna ge jauh. Umurna jauh, masana oge berbeda, jadi lamun ngaku-ngaku bohong. Maka sumber biografina kudu jelas. Sumberna teh informasina teh ti saha kitu, maka berurut. Salajengna ibu bapak anu dimuliakeun ku Allah, maka naon anu dibutuhkeun ku urang nyaeta ngalaksanakeun ibadah teh sunatullah jeung sunatur rasul. Sunatullah ieu teh naon? Sagala katetapan anu ku Allah diturunkeun ku sabab Allah ridho. Ku sabab ridho teh akibat naon? Naon anu dilakukeun ku urang teh pantas nepi ka Allah teh mantaskeun diri urang aya dina ridona Allah. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, salajengna hiji pertarosan. Lamun teh mah sunatullah ieu identik jeung takdir, mun sunatur rasul takdir atanapi sanes? Takdir atau sanes? Lamun teh aya beranggapan ayeuna sunatullah teh diidentikkeun takdir ti Allah, lamun sunatur rasul takdir ti Allah atanapi sanes? Nah, maka jasa ini kabuka aya nama sunatullah ieu teh lain takdir ti Allah hungkul, tapi sunatullah ieu teh katetapan ti Allah nu ku urang dilakukeun ku sabab Allah ridho. Siga minggu sasi kamari semeuring masih hiji pertarosan ari panyakit teh jang nu gering, jang awewe, jang laki, jang bapak-bapak atau jang budak kitu pertarosan teh. Ternyata penyakit ku Allah diturunkeun ku sabab Allah teh rindu ka jelema eta. Urang teh diperhatikeun ku Allah. Lamun urang teh gering, timbul pertarosan, ai urang teh dipika sayang ku Allah henteu. Tah eta maksudna teh. Eta disebut sunatullah. Dipantaskeun ku Allah. Jadi, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap yang bernyawa akan mati, pasti akan mati semuanya, tapi khairihi wa sarihi. Matina teh bisa husnul khatimah, happy ending, atau sabalikna kematiannya itu. Tergantung Allah ridona di mana gitu. Ulah maut keur kituan bahaya kan? Maut keur naik bahaya, keur tina tanggal kalaparagdag bahaya. Tapi maut ieu teh ku Allah diturunkeun ku sabab naon? Allah ridho ka jelema eta. Geus maneh mah karunya di dunia teh mending di surga Allah. Bisa teh gitu? Bisa gitu. Pak, rek di mana tuh? Di dia atau di ditu? Eta menjadi pertarosan. Jadi sunatullah ya teh. Urang biasa ngempel ayeuna di masjid sunatullah sanes, sunatullah gitu kan. Lain akibat undangan bukan, tapi diri kita diperintahkan ku Allah sehingga urang teh daek bergerak. Bergerak datang ka dieu. Ibu bapak terang Muhammad Ali nu tinju tah. Ieu hiji kisah Muhammad Ali teh petinju, tapi aya nu luar biasa di manehanana nerapkeun segala sesuatuna praktekeun ieu sunatullah. Hingga manehna nalika tinju pamanekeun boga panyakit di akhir teh, boga panyakit nepi ka sengklek penyakit teh. Penyakit teh. Parkinson tah eta teh. Lain Markus lainnya. Penyakitna teh hese disebutkeun lagi, berarti parahnya ngaranna ge hese disebutkeunana. Tah si penyakitna ieu teh, tapi manehna teu nembongkeun penyakit ieu. Kitu. Manehna tidak memperlihatkan penyakitna. Nalika manehna tanding dan manehna teh apal musuhna leuwih kuat. Tapi manehna jadi semangat naon? Satu, agama dihina. Kedua, rasnya dihina. Tiga, keluarganya pun dihina, marga dihina. Tah ieu nu jadi motivasi. Jir, agama urang dihina kumanehanana. Kedua, alah cenah urang, ras urang dihina. Nu katilu keluargana dihina. Tah ieu nu teu kuat mah. Kolot urang, ku urang dipuja-puja, ieu dihina kumanehanana. Mainan naik ring ronde pertama, nalika mulai ronde pertama Muhammad Ali karena menyadari manehna teh aya kekurangan dengan penyakit itu, tapi dia yakin
Kemenangan itu bukan saya hebat memukul, tetapi Allah akan memenangkan pertarungan ini. Karena saya bertarung hari ini itu untuk apa? Untuk agama Allah, untuk ras saya, dan juga untuk keluarga saya. Eta. Maka ronde pertama Muhammad Ali henteu mukul, hanya kieu we. Pas beres ditangkep. Naon nu diharewoskeun ku Muhammad Ali ka musuhna? Naon harewoskeun anak? Nu diharewaskeun lain hayang kopi lain, tapi nu diharewaskeun ku Muhammad Ali mana pukulan terhebatmu. Gitu Edwin kan nu kadua gitu ronde kadua katu di kalimat terus gitu bahasa teh mana pukulan terhebatmu. Kapancing kan manehanana nu hebat ieu manehna kapan jadi tidak stabil ku sabab naon nafsuna muncul. Nalika nafsuna muncul manehna tidak bisa mengendalikan jasadna eta. Maka di ronde ke-6 ke-7 Muhammad Ali memukul sekali dan KO langsung dah maka entong loba nafsu urang teh. Lamun urang nafsu ngalaksanakeun sagala rupa tidak akan beres. Ibu enam nafsu ngaji enggak poe misalkan sapoe teh 30 juz gitu kan. Tong diganggu ngaji heula nafsu eta mah gitu. Beres we one day one ayat, one day one juz, saeutik-saeutik we gitu. Jadi ki bahasana teh ulah loba teuing ngaji lah bisi kabuhulan gitu. Bener. Namun ngaji wae tanpa aya pengeluaran kudu aya hukum fisika itu. Lamun urang ngasupkeun cai, kudu aya nu dikaluarkeun supaya teu leber. Lamun leber mubadir. Bener teh? Eta. Jadi mun urang ngasupkeun ilmu terus kudu aya sumberna dikaluarkeun. Maka Allah menjelaskan orang yang celaka itu nu utama saha? Orang yang berilmu ketika dia mempelajari ilmu dan dia tidak mengamalkan ilmu eta. Anta kabi nepikeun beres abi mah aya nama. Enggak apa-apa jeung ibu ayeuna nepikeun deui kitu. Tah eta. Jadi bisi kabuhulan ngaji wae teh. Alus teh ngaji, alus. Tapi ingat aya catatanana amalkeun eta nu paling utama mah. Rasul lagi gitu. Para sahabat saat disugan Rasul nyian, "Yuk ulang ngumpul itu." Tapi ketika dimanapun Rasulullah memberikan, "Yuk kita perbaiki diri kita, muhasabah diri." Eta di antarana. Maka urang ulah neangan pertikaian perbedaan. Normal teh jelema akan berbeda. Jangankan dengan orang lain, di rumah ge pasti berbeda. Bahkan diri urang we sakapeung. Rek indit ka masjid beda kan, make calana hideung, baju oren, laan deui gitu kan, oranye nu koneng laan deui, karena yang akan memantaskan diri kita. Bisa pantas teh ketika kita melihat cermin, tak iya, maka urang teh bisa pantas lihatlah cermin. Siapa cermin umat Islam? Sahnya itu Nabi, nyontoh teh kan Nabi gitu kan. Cermin umat Islam di mana? Di itu cenah di material, cenah di Nabi. Tah contohna urang geus deukeut can ka Nabi tah. Deukeut dalam konteks naonna? Konteks anu dilakukeun. Sep. Anu ditaroskeun teh? Sunatullah, sunatul Rasul. Jadi sunatullah teh khairihi wa syarihi, qadarullah teh khairihi wa syarihi. Tong sakali-kali urang nyebutkeun takdir ti Allah anu goreng. Tapi segala sesuatu rek khairihi wa syarihi teh ti Allah balik deui ka diri urang. Maka ingat catatanana segala sesuatu anu tumiba ka manusia, Allah tidak akan menguji satu kaum tanpa Allah mengetahui bahwa kaum itu mampu gitu. Maka mudah-mudahan dina ayat akhir terakhir panutup biasa dibuka dina Quran surat naon ieu teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ieu ngajelakeun tentang Bani Israil. Ya Bani Israil adkuru ni'mati allati an'amtu 'alaikum wa 'aufu bi ahdi ufim bi ahdikum wa iyya farhabun. Ieu disampaikan ke Bani Israil, ingatlah akan nikmatku yang telah aku anugerahkan kepadamu dan patuhilah janjimu kepadaku. Cek Allah teh, niscaya aku penuhi janjimu kepadamu dan hanya kepadakulah kamu harus takut dan tunduk eta. Kusabab Bani Israil hiji umat anu mana ku Allah diberikan keistimewaan harita, mana wasalwa dibikeun ka manehanana gitu kan.
tapi manehna tidak mau bersyukur, maka jangan kita mengikuti jejak langkah mereka. Siapa? Jejak langkah orang-orang yang menolak aturan Allah. Hadirin anu dimuliakeun ku Allah, rupina sakitu nu tiasa kapihatur dina kesempatan ayeuna, mudah-mudahan urang ngalaksanakeun ibadah tiasa nyunah, urang ngalaksanakeun muamalah oge tiasa nyunah, sarta urang tiasa mantoskeun diri urang bahwa urang teh umat anu nyunah. Rabbana la tujigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hilap di. Ngaturnuhunkeun ka Alustad Depen anu tos mesikeun tosiana. Mugia nonopi anu ku anjeunna didugikeun sing jadi amal pahala tur dijalankeun ku kehidupan urang sadayana. Hadirin rahimakumullah, alhamdulillah acara ti awal dugi ka akhir parantos rengse. Mugia urang cing dipaparenan kanikmatan sarta kesehatan. Urang doakeun anu teu damang anu teu pangaosan ka masjid, urang doakeun wae cing disadarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Tutup bae doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Hayatuna kulluha ibadah, ana muslim qabla kulli syai'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.